Mangsa kuring tepung laung geter asli naja jantung hiliwir angin marenga bulan jeng bentang anu nyaksian tetep geger pinuh dede. Tawat isedena namanya tetos dibuka ku Kang Darso dina judulna Balebat. Balebatnya tah kayak kawan kesedena mangga diantos di 8 genep hiji 8412 bili hoyong request lagu-lagu anu disajikeun ti Radio Saman Jakarta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Radio Saman di Rojongku pede omong. Memang cesplang. Pak Yanto. Buran. Kumaha kabarna? Alhamdulillah si geno ieu Pak Yanto damang. Tapi Pak Yanto. Alhamdulillah. Oh. Ya, ayo hibar mah saya. Cedem di jema Kang. Cedem sami Pak Yanto di cedem Pak Yanto. Bade hujan rupina mah. Rupina mah leres di dieu bade hujan ya teh Pak Yanto. Pak Yanto, hoyong lagu naon Pak Yanto? Hoyong lagu pop anjeun nya. Anjeun alah anjeun tumen. Iya iya, munggaran nya, munggaran. Mohon munggaran tumen Pak Yanto hoyong lagu pop. Kembang ros bodas ah. Sareng kembang ros bodas. Ibu cangkureung geus teh nya. Oh, mohon mohon mohon. Kembang ros bodas. Sanggo iya. Saha teh? Di bakcotkeun sacadayana ka anu di Pikaheman jadinya. Oh, anu di Pikaheman Sumatera. Dua-duana dah. Oh, gitu. Terus jeung jeung digirang gitu. Oh, gitu digigir digigir. Kaer anu dicidul. Bos, siap mohonnya Bayanto. Kanggo Bapak Amin dah. Mohon Bapak Amin. Sareng Akidahlan. Akidahlan. Manarima motor. Mohon. Terus Abah Asep, Abah di, Asep kampung di Kampung 2 mohon. Mama Amina mohon. Kang Ahmad di Jatinegara Ahmad mohon. Terus ya, anu di ya teh satu di mana anu Cibinong teh anu Cibinong Mama Hulan. Mama Hulan. Mama Hulan. Anu Celeduk sare Celeduk. Anu di Celeduk teh anu di Celeduk teh. Aduh mama, aduh wah hilap deui atuh sih. Oh, anu Celeduk lah, sakat-sakat Celeduk wae lah. Mohon mohon mohon. Terus kanggo mama Hetty-nya. Mama Hetty itu si dedehnya terus. Mama Nanti, nah ya di dinya. Suka kantun oke, okay. Mama Yati. Mama Yati, mohon Tanjung Priuk oke nya. Iya, Bunda Warsih di Keranggan. Mohon Bunda Warsih tadi Keranggan. Bunda Warsih di Keranggan. Terus? Tadinya. Basusi. Aja Cileos, naik Cileos. Ah, Cileos. Mungkin Ahlan lagi, kenapa kita naik? Enggak, ma, enggak, sih nama. Mohon. Ici ayah tuh nuju di luar heula ke cenah nuju nuju ieu tuang eta teh makan siang aduh makan siang Ici geus jahe teh eta mah jahe teh janda heran eta mah mohon eta mah janda Herman eta mah mah haneut eta mah tuh kamu mohon beli hujan-hujan kieu mah mohon. Ya, tadinya hujan sih Kang. Dacan itu hujan itu namanya masih mendung ya. Mendung ya, mendung. Mohon masih mendung ieu teh. Atuh nuhunnya Kang. Sami-sami atuh Pak Yanto mohon. Sadayana we. Mohon. Kapaniten radio sampean rumah di mana ayana. Mangga mangga mangga. Mohon. Jadi biji-biji lah gitu. Mohon. Ya, ke diantos laguna nya. Mohon. Ada. Tah sakit doanya Kang. Mangga mangga atuh nuhun Pak Yanto. Mohon. Hatur nuhun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ah, Pak Yanto namanya tehnya anu tos telepon teh. Cih. Naon, Kang? Tadi ieu atuh tadi di tangan ke Pak Yanto. Ih, abi keur ieu keur nguapkeun eta teh. Nguapkeun. Telepon deui, Cih. Sok atuh angkat, Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuh, passwordna. Bupai Pasundan. Radio Sampan anu dirajang ku PDO Narces Blok. Ieu teh sareng anu di Margahayu ieu teh. Samohon atuh ah. Anu di Margahayu. Hampir aku hilap deui. Ih, tara hilap atuh. Komo icih mah teu hilap. Okay. Kaki dah lama. Wilujeng sonten ah. Wilujeng sonten ka magribkeun. Wartos mah ah damang. Alhamdulillah, sae kumaha aya kidalan? Alhamdulillah. Ya di marga yang nuju hujan ah. Nuju hujan. Alah karunya teu. Nuju tirisan. Katirisan cenah saur Pak Yanto mah siapkeun jahe eta teh. Jahe sanes jahe atuh. Naon atuh naon? Selimut hirup. Mohon. Ih, akan nyindiran ke abi, abi selimut hirup. Gitunya. Selimut anu bisa ngintut. Oh, gitu atuh. Sanes jahe atuh. Sanes jahe. Payanto. Payanto mah hoyongna jahe atuh tatek. Sanes jahe. Jahenya oh, gitu. Oh, nya. Ai jahe mah teu ieu nya, tenan teu raos teuing nya. Jeung tungkul eta mah. Moal haneut nya. Muhanet anu lihanet eta anu selimut bisa itu. Ah eta lihanet eta melangkung. Nah eta lihanet. Oh eta mah. Atuh yang di rancangan ku bici atuh. Ih di rancangan ku abi emang abi teh wanita apaan? Wanita apaan? Abi mah wanita biasa-biasa saja. Oh gitu. Ici masuk gitu. Aduh, iya yang dengakun lagu Dadali Manting lah. Dadali Manting mangga Dadali Manting. Daso mohon sok dikitun-kitun. Iya yang upayan ya. Mohon ngagupayan. Ayah Mama Eti anu Mama Eti anu kedede. Eta tiasa hitut itu eta. Saha? Eta tiasa hitut teh. Biasa manehna tiasa hitut. Biasanya teras-teras. Iya. Terus Mama Warsi anu di Keranggan tah. Mama Warsi nya. Tiasa hitut kene. Eta ge tiasa hitut mah nya. Enggak. Oh, sigana mah ngahaleuang hitut lagi atuh dia. Ngahaleuang. Mama Nenti. Mama Nenti, tah Mama Nenti mah hitutna ge atuh panjang tah mah. Panjang meureun mah. Amun manehna ieu engke telepon mohon ngahaleuang ya. Mohon, mohon tah pasti. Abdi antos nya. Mangga ke pasti si piara. Antos mah. Tuh, Mama ngahaleuangna can diantosan. Engke abdi sawer. Ke nyawer tuh di Margahayu nyawer di Katebihan. Margahayu. Aya Mama ge. Mageo ge. Ya, aya Mama nanti tadi pilihan Cileungsi. Mohon. Ya ni pancoran. Mohon teras. Nya aya Pak Yakub. Pak Yakub. Pak Kiki. Mohon. Iya aya deui. Saha teh? Mama eta anu di HI. Oh, Mama Susi. Mama Susi eta mah. Eta mah di mana letik oge gede itu. Oh, gede eta mah nya. Aloh, eta mah sigana mah. Tapi moal kahalangan ku. Mau kehalangan ku kumis eta teh hitut teh mau kehalangan ku kumis. Iya. Oke aya. Kang Asep tadi Kampung 2. Nah, di Kampung 2. Mohon. Abah 2, Abah Eman. Mohon.
Kang Pradana. Nah, Kang Pradana. Kang Ahmad. Namun Kang Ahmad. Anu di kalender dia dah. Iya, laresepun selimut teh. Itu laresepun selimut nanti, itu teh. Ya. Itu nupa meget laresepun selimut. Nah, selimut nanti. Simut, simut. Selimut. Mohon. Saya. Oh, saya suka teh laresepun selimut. Nah, selimut anu hitu teh. Sepun merenya. Saya selimut tuh makanya ya ketirisan. Oh ketirisan makanya ngan kayu hungkulnya kayak kapadahlan hungkul selimut namanya. Iya. Oh gitu mohon mohon teras teras kang kasadei. Iya terus salam sama di kumkun bayar. Diawurkan begitunya. Diawurkan bayar kang kasadei nanya. Gitu mohon dipuncrat. Aina mah tong diawurkan atau kidahlan. Kan tong diawurkeun dipunceratkeun we kitulah kasadayana. Oh gitu. Ya. Oh nanti ngeluangah. Abdi siap nyawer. Nyawer teh siap tong. Kunaon eta nyawerna teh kidalan? Kunaon nyawerna? Nyawerna. Mohon. Nyawerna kertas warna beureum. Warna beureum tuh. Aduh warna beureum euy. Hebat ieu mah si kana mah. Di atas gra warna beureum. Mohon geus sok. Leuna Kang Dedi, Dedi jeung Bi Icih nya. Mohon nuhun hatur nuhun sami-sami. Nya Bi Icih mah gede beureumnya. Ih, abi mah hitutna teh eta tah siga teleo telelet kitu telelet kitu. Oh, kitu juga. Kitu teleo telelet. Itu telolet telolet nya gitu. Aduh ampun ton dan anun tagegupainya. Mohon. Nya pede oh mangces pleng. Di antosnya. Mangga ke di antos laguna. Dari manting. Mangga dan dari manting. Mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Tulohi wabarakatuh. Iya, teman. Aki dalan bikas bikin seriumnya, teman. Aki teh. Tapi, cih, teman. Nangan iya dek nyawer, cina. Nyek disawer. Aici tuh disawer. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tagi dengan dongkap. DS. Terus. Ada SGP. Yaitu Radio Samhan. Beda Samhan, Nudi Rojong ku PDO memang. Ces bang, ngadak-ngadak hilapnya. Eta meni grogi ku ABG. Ah ABG-nya, eta ABG-nya grogi. Bade iya, bade nante, bade nyawer. Bade nyawer, kunu beureumnya. Kunu beureum, aduh masok grag. Lamun teu mah di penta grag teteh. Penta pokoknya mah saleran nananya. Mama damang mah nanti. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Di kumaha cuacana? Di mana? Di bumi. Di bumi mana? Emang di mana bumi na yana? Emang enak bumi di mana? Bisa. Bisa. Eh itu sang saya teh. Enggak saha yo. Mama nanti apa mama nanti? Mama Hayati. Oh, Mama Hayati di Tanjung Priuk. Mama Hayati sama Mama Nenti. Aduh, hampir sami wae. Kadang teh abis sok lepat wae. Mama Hayati. Mama Hayati ge ngahaleuan geura. Abi ge suhunkeun sawerna tuh ka itu. Sawer. Nya ge disuhunkeun. Eh, teh cenah Kang Dahlan bade nyawer. Oh, lagu na heula. Kulan? Lagu na Duriat Saliwat. Duriat Saliwat. Mangga. Pisang kurileung. Kurileung. Itunya. Mohon. Gitu. Salam nama Kak Kage anu ABG. Oh, mohon Kang ka ABG eta teh. Terus ka Bapak Yanto nya. Pak Yanto, terus? Terus ka Mamah Nenti. Mamah Nenti. Terus ka Mamah Eti anu bageur. Anu bageur eta teh. Mohon, terus? Abah Asep. Abah Asep. Abah Kiki. Abah Kiki. Sarang Bapak Jam Hari. Bapak Jam Hari. Pak Amin, Ibu Amin. Pak Amin, Ibu Amin, Ara Amin. Amin, dunia lagi Amin. Ibu Jureni. Ibu Juremi, mohon. Sakit tu, Mama Yati. Mama Yati sok atuh supados bade di sawer ku Kang Dahlan nya ngaleuang-leuang. Mohon sok ngaleuang. Keun amun teu di sawer awas nya di. Oh, keun mah engke dipenta ku Kang Dedi.
lagu nate. Nah, Duriat Saliwat. Duriat Saliwat. Sumangga mama. Mang sekuring tepung laung geter asli naja jantung hiliwir angin marenga bulan jeng bentang anu nyaksian tetep geget pinuh dede liung dan ruh mun tetepung gening endah gening endah cinta nuker sumaramba tersangka aduh tersangka Kang Dedi anu bageun sumun asih teh geuning teulana kunaon eta teh duriat kaburu pegang ukur saliwat harapan tinggal harapan ukur di naim pelangan kebahagiaan ukur impian kuring nu puyang payeng kemana jalan tibulu payanto payanto cina kemana menanjak kaci mandiri kasaha abdi nyaluuh neng icih anu bageus sumuhun mun mandap tunggara diri Hatur nuhun pisan Mamah Yati ke diantos saweranana nya ti akidalan akidalan. Sawer ku abegi awas ya. Nuhun mun teu disawer mah di cewer di jewer. Di jewer ta. Sumuhun teh di jewer ke kuici di jewer. Amo ieu mah moal dipasihan imut anu bisa hitut nya. Moal segala mah. Simut sih. Oh, nanti. Kanggo iya ah. Kulan kae saha? Gila Pak, kanggo Aneng Warsi. Oh, nya Mama Warsi mun dikangan, mun nya. Mohon. Kulih jeung ngadangukeun. Ah, mohon. Hatur nuhun Kang Dedenya. Sami-sami Mama Yati ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya. Aduh, meuli raoseun pisan nya teh nya. Di Mama Yati, tah Kang Eka saha? Aki dahlan kudunya awer tak kudunya awer hapunten kayak kawan sih ulang diputer kendala lagunya nih beli lagu nate beli te ka puter enate engke tilu lagu satu tilu lagu on air deui naik deui nya nya ayeuna mah urang laguna heula nya anjeun heula nu ngawitan tadi disuunkeun ku Pak Yanto ya teh hayang lagu anjeun sumangga Kang Eka Pak Yanto sareng sanesna nya wilujeng ngadangukeun ieu anjeun teh bade mana anjeun mana anjeun sok atuh anjeun teh anjeun tah anjeun teh ayeuna bade dihalangkeun ku Ibu Nining Maida AS sumangga Kang Eka Payanto nya wilujeng ngadangukeun oge Kang Eka wargi sadayana.